Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala murjawadin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wa mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi sohri sodri wa yasirli amri. Walul hukdatan min lisani yaqulu qawli ya fatahu ya ali. Ya patahu ya alim, ya patahu ya alim. Puja-puji sanjung kali syukur hayu orang sami-sami sangakeun ka datang Maagung Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salam mugia salamina dikocor galanturkeun ka junjungan alam wa habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampurasun warga masyarakat Desa Cisontrol nepangkeun simkuring aan supena ka iring sareungkeun bojo. Dina dangat ieu nuju misi salah sawios pancen tugas di panitia nyaeta memperkenalkan diri ka warga masyarakat wargi dulur sadaya anu geus simkuring dipihormat satuntasna simkuring rengse di pendidikan simkuring kenging pancen tugas nyaeta janten pendidik di Kabupaten Karawang tingawitan 1 April 1878 simkuring diangkat janten guru PNS di SD Negeri Tegal Amba, Kecamatan Pedes, Kabupaten Karawang. Tingawitan hiji September 1888 simkuring tos mancen ditugas kalayan simkuring tos ngalih ka Lembur, ka Kecamatan Rancah, mancen tugas di SD Negeri 2 Cisontrol. PSD Negeri 2 Cisontrol tingawitan 1888 dugi ka tahun 2007 tingawitan 2007 simkuring ngawitan di dialihkeun ka SD Negeri 2 Situ Mandala kalayan mancen tugas janten tugas guru tambahan atanapi kepala sekolah dugikeun ka tahun 2012 di SD Situ Mandala 2 dialihkeun deui pancen simkuring ka SD Negeri 3 Bojonggedang tingawitan 2012 dugi ka 2017. Bungkas simkuring dugi ka rengse Napurna Bakti nyaeta ti 2017 dugi ka 2018 mancen tugas di SD Negeri 1 Cisontrol eta riwayat dina bidang kependidikan simkuring kalayan dina waktos menunjang pendidikan dikedahkeun kenging S1 simkuring mungkas tugas kenging sarjana nyaeta di tamat tahun 2008. Dina bidang organisasi alhamdulillah paniten simkuring tingawitan tahun 2006 pokersep icikibung dina bidang kepemudaan waktos sarita kepemudaan aya di Desa Cisontrol nyaeta HMMC Himpunan Muda Mudi Cisontrol. Seterasna dina waktos dinas simkuring icikibung dina bidang ke PGRI-an eta sebagai anggota di organisasi PGRI. Tahun 1888 simkuring ngalih ka Lembur dipercanten janten anggota BPD di Desa Cisontrol kalayan satu acana oge icikibung dina bidang ke Karang Tarunaan di Nararaga Pilkades di Desa Cisontrol ieu simkuring ngulem ka sadaya warga masyarakat Desa Cisontrol yuk urang berbondong-bondong sumpingan ka TPS kaping 15 Agustus 2020 ulah hilap nu kahiji sumping ka TPS bari protokol kesehatan nyaeta nganggo masker. Nuka duana ulah hilap surat uleman anu disanggakeun ku panitia oge ulah ka kantun anu katiluna KTP atanapi suket oge kedah dicandak nuka opatna sok candak eta kartu suara ka tempat pencoblosan coblos salah sawios calon anu opat kanggo ngalaksanakeun pancen ibu sebagai warga negara nu aya di Desa Cisontrol. Mudah-mudahan pelaksanaan pilkades nu bade dilaksanakeun di Desa Cisontrol sukses sukses
sukses, damai kanggo salalamina. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.